Kita maju. Mang, mi HP handphonenya bisa ini telepon. Kaca hilang modal. Mules. You have been slain. Paniklah, Rek naon mani? rek maling. Oh, A few moments later. Mang, handphone orang ke mana? Eueuh, aya nu maling. Kumaha dirinya mah HP-HP-an teh. Pan mi HP keunana ge bisa aya nu nelepon, lain aya nu maling. Hade. Lieur urang mamang. lieur kunaon? Lieur mikiran duit. Duit mah di ala, lain di pikiran. Kan ge bari di ala, Mang. Ai kamari gawe kumaha? Mang, urang mah gawe di tempat pemotongan kayu, kalakak kokod nu potong. Teu ecrog pisan atuh barang gadag teh. Terus eta pas gawe di aplikasi Tok anu ibak letak kumaha? Gitu beungar henteu. Kalakah palangkakan barudug. Menang duit teu. Nya meunang mah meunang, Mang. Ai duitna pake meuli naon? Nya kitu teh beak dibelikeun salap budug. Wak, geus beberes teh. Geus. Muntah di bala. Kudu bersihan. Ya. Minum leureuh heula nya. Ulah diuk. Minum leureuh atulah diuk sapedeung mah. Ulah diuk. Aku naon? Pokona mah ulah diuk. Kira-kira. Baseuh. Pan ti kurang ulah diuk. Eta ti kotok. Ngomong atuh. Guna mencetankeun sirah ayah lah. Nipu yang kieu Aduh, ini genah kieu Bunda. Nah ya, Genah Bunda. ayah, Ari Bareto sama mejang bunda mun ayah kuyem sok dipancetan ku saha ya? Bareto mah ayah tara dipencetan Bunda. Mana gitu ya? Bareto mah ayah tara puyeng. Saprak jeung Bunda we ayah teh puyeng wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah ada apa teh? Sehat ya? Alhamdulillah, wah. Tah, gitu. Atuh, Eka kote. Kira salim. Mohon ayah. Ayo dia orang amang, ayo. Bu, ya, dia pada amang. Oh, ya. Apa yang nak ibu kan? Oh, yo. Dia sering ada, pasti marana. Terus amang, wah. Nah, salim. Oh, salim. Nah, kasih uang. Nah. Ya, nah, buat salim karena motor, kan motor ayah kolot.